ngedeteksi padika sumebarna COVID-19 di lingkungan asrama, pemerintah Provinsi Jawa Barat ngelakonan rapid test di sejumlah pesantren. Copelna 5.000 pesantren di Jawa Barat. Wakil Gubernur Jawa Barat nembrakan eta hal tadi lakonan lantaran kiai kasub jalma kategori B, nuremen komunikasi jeng jamaahna, kucara sesalaman jeng nyium lengan. Mang ratus-ratus kiai turta rohaniawan aubdina rapid test di MUI Tasikmalaya poe Salasa mangkukna. Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum nembrakeun eta hate dilakonan satu tas Pemprov Jabar manggihan mang ratus-ratus urang di tempat ibadah di Bandung tepi ka asrama di Bogor anu positif COVID-19 dumasar kana rapid test. UU nembrakeun kiai jeung rohaniawan kaasup kategori B anu remen nyorang komunikasi jeung jamaahna ku cara sasalaman jeung nyium leungeun. Kukituna pondok pasantren sarwa jeung sakola asrama di Sukabumi kukituna diheulakeun pikeun rapid test. UU ngembohan copelna 5.000 tina 10.000 pasantren di Jabar bakal diprioritaskeun pikeun rapid test. Bukan berarti tiba-tiba ada kejadian itu kemudian para kiai dites, tetapi dari awal pun sudah menjadi target akan dites karena termasuk kategori B, tapi hari ini didahulukan. Dan bukan hanya kiai, tetapi rohaniawan pun akan dilaksanakan tes. Lian tieta UU merdika masyarakat nalika ngalakonan ibadah kiwari kudu nyinglar tingrariung kawas nalika sholat Jumaah. Budi Hartati, Bandung TV.